Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Sajak kartu posan Yasana Godi Suwarna. Hiji naon deui nu kudu dirarasakeun dina lambaran kartu pos. Gambar sunset sakolepat, potret nu nyeungseung sapasang, atawa sageugeut saja katresnan. Taya bedana dawanci tuleh kapireng beuki harengheng, pananggalan ting kulisik jeung muguran kataweuran, horeng rea nu teu kacatetkeun dina lambaran kartu pos, nu kasampak beuki pias kumayakas, ukur tapak hekak waktu sanggeus cucuk-cucuk angin rangsepna urat genggerong. Ngan sakadar kingkilaban nu marengan indung suku nyiar bulan tina kalbu kana kalbu. Aya kenclang jeung mongkleng halimun kutub, hawar-hawar sagara kumuruh bae. Dua, aya nu moal kacatet dina amparan kartu pos, sora girimis nu ting geleger ninggang jempling rerencepan, tur tirisna ngalisaab tina renghap jeung hekak nu semu ngelun. Ti dieu aya nu moal kacutat ti rohangan kabasisir, da geuning kalimah aheng ngabentaran pangacian, kahayang tuleh samar sabab peta teka baca kalah liur tina botol kana gelas. Ari kecap nu kapetik geuning beuki kumalakai, karasa tambah ngatiga, sabot nyawang basisir, laut jeung langit lalaunan jadi kurun ngampar ka puseuring kalbu. Aya curing kang nyirara badis bugang mengpirang-pirang jam dinding nu geus lawas ngabebengkang. Tilu, aya pirunan kartu pos ngalanggengkeun pulas kalbu nu keur ngalun
halimun Sydney 87. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rika Rostika Johara Ciamis.